Sajami anu mujalasah jeung jami fasek. Jami fasek teh jami anu seueur midamel dosa. Maka urang bakal tami-tami wani migawe dosa. Asalna urang teh biasa-biasa midamel, bahkan sieun midamel dosa teh. Tapi ningali babaturan urang maling geus biasa, akhirna nurutan. Urang asalna mah sieun maling teh. Kulantaran ningali babaturan sok maling, ngilu maling. Pan di urang seueur tukang maling motor. Telah ya Cikawung tukang maling motor teh. Jadi mana-mana beunang orang Cikawung lah, di izin ka polsek teh. Masa di mana? Di Cikawung. Oh, ini curanmor. Beunang di Cikawung deui. Pasti ningali murid abdi di sadolana nyerahkeun pisan. Ya deh. Punten. Saknamitanna mah kitu. Jami sarang jeung jami fasek seueur dosa kacanakeun. Midamel dosa gampang midamel dosa. Ngamitan urang mah abot sieun midamel dosa. Da urang kantos ngaos. Osok ngaos di majlis, ngaos di masjid, di madrasah, urang osok ngaos. Urang midamel dosa teh urang sok kadang cariosan kiai ulama teh. Teu meunang mabok cek ajengan, teu meunang nyudi, teu meunang zina. Ah, biasa we. Ningali batur osok nurutan kuduna mah gampang. Ayeuna musim judi online mah nya, judi online. Seueur jalmi anu meunang judi online bahkan miliaran. Biasa-biasa we. Nah, ini kumaha? Jadi luar biasa. Haram teh saeutik. Ari miliaran mah halal. Halal. Jadi kan judi online eta teh. Nuju usum teh judi online teh. Eta teh. Halal teh cenah loba, haram teh saeutik. Ari loba cenah mah halal. Kumaha ya? Asana gaul jeung tukang digawe dosa. Nu akhirna kumaha? Ah, gampang we migawe dosa teh. Jadi upami urang mujalasah sasarengan jeung jalmi anu fasek, maka urang bakal sasarengan dina kadosaan. Anu katujuh saur ulama, anu kalima saur ulama, anu kagenep. Man jala sibyan zadahullah wal yarab. Sajalmi anu sok mujalasah jeung budak. Ulina teh naon? Hayang ulin we tambahan we. Di budak keneh ulin, tepi ka kolot ulin ka kolot teh. Kan da gaulna jeung murang kali. Jadi naon? Bubudakeun. Sugan aya dina hatena hayang cenderung ibadah dan geus kolot, henteu hayang ulin pikiran teh. Boga duit kurang jalan-jalan, boga duit jarang nabung jang jalan deui, refreshing deui, refreshing we terus haban refreshing. Sugan hayang umroh, sugan hayang naon sedekah henteu jalan-jalan sampe gaul jeung budak. Jadallah tambah-tambah tambah hayang ulin wae. Salah gaul teh ya. Tak eta gaul-gaul nembe mujalasah nembe tebihan urang. Mujalasah nu sae kumaha? Wa man jahala shalih. Sajalmi anu mujalasah sareng jalmi anu soleh. Zadahullahu rabba fi ta'at wa tinabul haram. Sajalmi anu mujalasah jeung jalmi anu soleh maka bakal tambih-tambih taat jeung nebihan perkara anu haram. Nah, ieu Bu nembe calik. Calik jeung jalmi soleh ninggal jalmi anu soleh maka urang kun ninggal jalmi soleh eta teh janten ibadah. Nadru ila wajhil alim ibadah. Ninggal kana pamunteunna jalmi anu alim ulama eta teh ibadah. Kade ulah nyebutkeun ulama abdi punten. Kade, kade tong mencrong bae ka abdi kade. Lain kieu ulama teh lain lain. An-nadru ila wajhil alim ibadah. Ninggal.